Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah Sayyidina wa maulana wa mawala amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi waljuu' wa naqsim minal amwali wal anfusi wassamarat wa basyiris sabirina alladhina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un al ayat. Wa qala aydan kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah al ayat. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafa bil mauti mawidah al hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Mukarramun, para alimin, ulama, juama, kiai, sesepuh, tokoh masyarakat, wabil khusus guru dan orang tua kita bersama yang kita ta'zimi, yang kita cintai, yang alhamdulillah detik malam hari ini kita sama dikumpulkan di majlis yang mulia ini untuk senantiasa mengikuti takdirnya beliau. Al-Maksud, Al-Mukarram, Wal-Mukarram, Ad-Da'i Ilallah, Wal-Mujahid, Bisabilih wa wasilatun bainana wa bainallah wa wasilatun nusuli rahmatillahi alaina Abah Kiai Haji Junaidi Al-Baghdadi. Semoga kepada Abah beserta seluruh keluarga besar beliau Allah senantiasa memberikan nikmat sehat panjang umur. Apapun yang beliau rencanakan dan cita-citakan semoga diwujudkan dengan nyata oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk seluruh produk-produk yang dihasilkan lewat pondok pesantren Al-Baghdadi, dari mulai Al-Baghdadi, Al-Baghdadi Oil dan juga obat 1000 doa, yang mana hasil karya beliau dengan kecintaan beliau kepada jamaahnya membuat satu ramuan obat yang alhamdulillah testimoni-testimoni baik dari jamaah zikir manakib maupun di luar jamaah zikir manakib sudah sama-sama kita dengarkan. Kalau seandainya keliwonan datang, maka kadang di setiap testimoni-testimoni kesembuhan jamaah lewat obat yang dikeluarkan dari pondok pesantren Al-Baghdadi, maka semoga apapun obatnya itu menjadi sebab solusi bagi seluruh jamaah buat yang punya penyakit semoga disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Obatnya dan apa semoga ditambah-tambah mustajab doanya oleh Allah. Kita sebagai santri pengikut pencinta beliau semoga selalu diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal Al-Mukarram, para imam-imam manaqib, para alimil ulama yang mohon maaf saya tidak bisa menyebutkan namanya satu persatu karena waktu telah menunjukkan jam 10 kurang lebih. Oleh karena itu semoga kumpulnya di tempat ini lewat istiqomahan yang diadakan di majlis Arbabul Hijab lewat guru kita bersama Al-Mansur Al-Ustaz Suradi Sudirja Al-Mubarak. Tepuk tangan.
Keduanya diajar tepuk tangan gitu. Anu jelas tepuk tangan mah teu diharapkeun ku agama, betul. Nu jelas tepuk tangan mah teu diharapkeun ku nagara, betul. Nu jelas-jelas harap mah lamun aya kene salaki jeung pamajikan parasea. Nu jelas harap mah lamun aya kene pamajikan masih molototan ka salaki. Aya di dieu. Pemajikan langsung mau terus aja ya. Berdak-berdak kan terus semua. Semoga rumah tangga orang dirukunkan ku Gusti Allah. Tambah-tambah barokah di dalam rumah tangga. Nah, ya Rabbal. Dulur rahimakumullah. Wagi ayeuna sajabana ti istiqomahan bulanan saurna dikayakeun sinareun acara haol. Betul? Maka lamun berbicara tentang haol, haol aya dua. Lamun haol dinasabkeun kana bab zakat berarti tepung tahun waktosna ngaluarkeun zakat lamun parantos nisab. Lamun haol diibaratkeun jeung dibahasakeun dinu kamaotan berarti urang teh ngaduakeun anu parantos ngantunkeun di alam dunya anu milih jeung manfaat dina eta doa teh. Abdi yakin doa nu dibacakeun ku urang nepi ka kamaon. Sok sanajan aya anu mempunyai ayeuna pendapat bahwa ngadoakeun nu maot cenah moal nepi, ceuk abdi mah pasti nepi. Mun teu percaya maneh maot isukan ka didoakeun ku urang. Bisi-bisi teu percaya. Dasarna tong make dalil riweuh, make dalil makena ngadu dalil. Mana buktina ngadoakeun urang nu maot Fatihah kana maot nepi, buktina Fatihahna tara baralik deui. Yo, lamun urang ngirim paket. Nah, heuh teu nepi, si paket teh kaum dikirim urang eta paket sok balik deui kana ngirim. Betul? Maka salila ieu urang maca Fatihah kana maot tara baralik deui teh Fatihah. Nah, berarti teu nepi eta teh sakit teu eta. Wah, masih kene teu percaya cita mau teh jelema teu percaya na. Cenah mah HP. Oge nu akan dieu atuh tepi ka SMS ka urang. Ngan daripada kita maot mending percaya bahwa doa kana maot teh nepi. Nah, kita ger nu maot. Lalu hikmah naon nu bisa di alat contoh di alat manfaat urang kudu hiru. Dulur ceuk Kanjeng Nabi aya bahasa kieu. Kafa bil mauti mau'idzah. Ngarti teu nini? Paling ngancari cingwa ya. Naon sih kapa bil mauti mau'idzah teh kapa maka cukup. Bil mauti bakil sok lamun cik santri bil basta'in wa'abdi awwin al-siki. Jadi bakil sok teh etate sok ngabogaan makna isti'anah. Bakil sok sok ditasarufkeun deui lamun dina bahasa kapa bil mauti cukup ku anjeun lewat peringatan anu maot, lewat ayeuna acara anu maot hijina duana upama di dieu nu maot sok lahir tara masuk alhamdulillah alhamdulillah sok. Eh cara apa tuh ramai ngebararonge ayo. Di dia hijina osok lana maot. Duana. Tiluna. Sampai naona. Tujuhna saminggu berarti nya. Ngan lakon Nabi Muhammad mau rek kahlilan.
Lamun di dia masih kena anu ngapaliran bejaan eureun ceuk si Amay. Nya. Sabab ngajar apa? Ya ieu nya ya, di dia nu maot sok lahiran tara. Tadi oso. Lamun aya kene nu maot tahlilan ti tahareun. Dengekeun hareung kana raya. Eh maneh mah. Ya mata ka haji ku teu bikin kabeles bisa tangkap ya. Ieu nanya ya. Ojo akan di dieu dirawat kepuh nu maot sok tahlilan tara. Oh, emang iya gak iya mananya di awal oke di dia lu mau coklat apa osok osok hiji na osok dua na osok tapi kan gak sama tujuh na mata lamun si Amay maut si Amay mah mau ada tahlilan antep aku tahlilan mah mau halil lu oh hari tadi nyebut osok jadi dia nu maaf sok tahlilan kosong. Ih, mereka panggilan lima kita gak ini. Ya, apa kayak mana yang tadi-tadi? Jadi dia nu maaf sok kayak kosong. Oh, saya ngerti tadi, ma. Ini balikan dulu, maaf sok tahlilan kara. Alhamdulillah. Bisi ene mau tahlilan bejakan turun gitu kos tuh tahlilan. Bapak itu ida mata benu Adam. Di mana mana maut anak incu Nabi Adam. In kotoa amaluhu maka narima pegat naon amaluhu sanabe amalna. Tukang dagang mual dagang kuriling ke mana mana. Dus maut atau seurut tuh milu dagang deh. Nah, tak acer ya acer. Mana kiba? Umpama malam minggu ada yang lo. Termasuk malam dia tiap bulan umpama hadir ya. Ke arah Mulija, titip di abdi. Kamu bisa ngawak ke stok mana kiba di? Oh, isi. Apa acer tadi dia ulang masuk secara halilan sama toge? Ih, ya betapa beda ini. Tong boro-boro jamaah imam lagi. Lo nu maot dulur mata abi yakin nu dihaulkeun penting ayeuna sareng teh Bapak Ipang abi yakin Bapak Ipang mah geus yakin hirup jeung maotna teh barokah naon sababna urang teh pikeun ka ayeuna nu dipikirkeun ku pangarasa Ustaz Surati bakal ngadoakeun ka almarhum anu mantun geus yakin hirupna teh jeung maotna dipikeun ka alam kuburna masih kene mendapat berkahan nikmat kahirupan jeung maotna ku bacaan-bacaan anu dibacakeun kudu hirup geus yakin salat maotna di salatan dibungkus di pendek urang macam tangtu catat urang mah da kiai sekalipun cak ku maotna menang nikmat apa itu ayo naon sababna sabab maot jeung hirup urang lain urang anu ngatur tapi sakabehna diatur Gusti Allah makanya naon hiji nu bisa dialap contoh ku urang tilu maot nu maot mah sakabeh urusanana diurus kudu hirup ayo ketika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun
Paratos mulih kajari pulang ke asal pangersana Ustaz Romli di Cikuntur. Upama kecicing lah. Apa contoh ya mah? Semoga anjeunna sing panjang umurna. Batur geus marah hirup sorangan jajanan. Iya betul. Guys, contoh-contoh. Di masjidnya diumumkan innalillahi eta punten dulur kabeh jelema sibuk. Amir nurek ngawinkan di cancel heura ngawinkan anak nguruskan heura anu mau. Ibu-ibu tong boro-boro bapak-bapak nabes buku bapak-bapak nama marala pacu nyitin ke ayana ke kuburan gali kubur. Ibu-ibu nabes sibuk nuwun beas ini bola kata tangga. Oh, aduh, coba nih ngobrol ini bola musdimu agung tatangga ngapring marawa baskom anu make gering baskom itu sok Italian make nana. Bapak ketiu make buntelnya di marawa ya Allah di luhur jaya beya sekarang kayak duita. Oleh oke nggak ada kamur. Pasok di meduka di dia mah di itu bakal itu tinggal. Ya barokah anu maot. Jarma geus maot sakabeh anu hirup teh sibuk. Bahkan nu tadina teu wawuh sama sakali. Nu deur pasea mang taun-taun geus maot mah jarma na kadang datang ka tahapura bari ceurik. Bener apa teh? Sok, dilihat. Ketika jarma geus maot di alam dunia, maka anu hirup kabeh sibuk nguruskeun nu maot. Tak mandi-mandi nanggus temunan mandi sorangan geus maot mah. Temunan teu. Di mandian kudu hirup. Salatna oge di salatan kudu hirup. Bahkan rek indit ka kuburan, ya Allah temunan ini sorangan. Temunan dibawa kana pasaran supirna teu tanggung-tanggung opat hareup dua tukang dua ieu mah tingali kana ti imah rek menuju masjid di masjid rek menuju ayeuna ka kuburan nu hirup keur ngaroror ngaropi di ayeuna jala ngadadak ngahormat narangtung kabeh ketika pasaran geus datang. Diiringkan ya Allah diiringkan ke kuburan dulur lain hanya sampai dinya kahutang-hutangna nu maot mah di pikiran jeung di bayaran kunu halinuh. Hayo kadang di masjid kene diumumkeun para ibu para bapak salayana saupa pendidikan kinten ke dia mayit yang gaduhan sabetan atapi hakul adami persangkutan ka sahabae mangga sumping ka kulawargana insyaallah kulawargana tanggel wawarkan go bayaranana dulur hutangna ge geus dipikiran kunu mah kunu hirup kunu mah mah betul. Hayo si ieu ngaji make jeung kaya kusabadi momentum haol naon bisa diharap manfaat kurang tilu maot. Hiji lamun urang hayang diurus jeung di ayeuna jamin hirup kudu maha hirup maka urang kudu bisa diajar ngamaotkeun hate urang tina rasa namiliki kahirupan urang. Yo tinggal mama jarma geus maot mah geus diurus sagalana kudu hirup urang ge ceuk sayidina Umar ieu mutu qobla antamutu pe diajar maot maneh sameneh maneh maot anu asli hirup teh kudu diajar maot sameneh maot lain urang kudu indir ka kuburan di ruang kelepes. Tapi jeung bahasa darang mah kudu bisa nganjang ka pageto sameneh anjeun nyiwin batur rasakeun heula lamun anjeun nyiwit ku batur kira-kira nyeri apa teu. Maka lamun urang masih kene nyeri diciwit batur batur oge diciwit ku urang pasti karasa we nyeri. Lamun urang diomongkeun ku batur nyeri hate
berarti batur oke lah tapi omongkan kurang pasti nyeriin hati. Lamun urang nanya nyeri batur, dia nyeri batur ngerasakan sakit hati, maka batur oke sakit. Tak jalma nu bisa maut sampai meneh maut teh bisa ngerasakan heula karasa anakku diri urang kumaha lamun batur dia nyeri urang, maka eta jalma geus semua daek nganya nyeri batur. Eta jalma geus semua daek ngawiwiran batur. Eta jalma geus semua daek ngomongkeun tatangga baraya jeung saudarana sabab diajar ngarasakeun kanyeri nu dirasakeun ku batur. Lamun urang geus kitu kunaon sih jelema sombong hirupna? Sabab sombong hirup ngarasa hirup asa anu urang. Nu boga dunya ngarasa sagalana nu urang ka dunya milik sorangan. Maka tung-tung nama hina ka batur, maka aya bahasa ke cekolot cai mulang cai maling cai ngocor ka as urang ieu nyaho teh jaba eta teu nyaraho cai mulang cai maling cai ngocor ka as tanah naon sih aya cai mulang cai maling. Ari cai teh simbol kahirupan. Ibu apal cai? Apal cai? Naon? Cai. Ya ho cai mah cai atuh. Iya, cai teh simbol hirupna jadi aya cai. Sok 70% dina diri jeung awak urang teh cai. Kiki cai, kesang cai, ceurik. Ayo, ayo. Jalma lamun kekurangan cairan dehidrasi bisa isdet. Apa tuh isdet nini? Naon? Modern. Wajir, kami apa isdet doy? Bener apa fokus modern? Terus kenapa isdet? What is the meaning isdet? Isdet is modern. Itu cekuran dia mah. Do you like Batagor? Oh yes, Batagor is baso tahu goreng. You can speak English? Listen to me, listen to me. Yes, no, I'm just going to look at. Yes, yes, no, I'm going to talk to you. Yes, yes, no. Yes, no, yes, no, I'm going to do it. I know, I'm going to do it. Ternyata tuh yes, no, I'm going to talk to you. Tentu saja, isdetnya tidak isdetnya. Jalma lamun kekurangan cairan, teka turungan bisa maut. Tinggali, bakat cai mulang, ari cai teh, tata simbol hiru. Nyen bala-bala make cai, ari nyen cokro make. Barang-barang pemiluan semoga lancar usana. Sehat badana, lunas utama. Sia amina milu tapi milu teu. Milu harus. Nyieun bala-bala make cai. Ari nyieun copro make cai. Nyieun kenteng oge make cai. Lamun nyieun bata make cai. Nyieun budak oge make cai. Sia aya nu milu cai. Budak leutik nyieun budak kana make cai. Ieu mah bisa atuh geus. Ya sok naon budak RT eta. Bae nyieun budak oge mah pangayo cai. Nya mati sana maneh. Ya Allah. Iya meh tapi terang dia budak berarti nyawa pake cai nyieun budak. Cai naon ka cai naon. Cai kopi ya sia. Aduh, orang yang cai kopi pikiran anak. Ya Allah, cai mani. Mata ari ari cecep. So, kunaon sih jelema disebutna asal cai mani da kabeh. So, aya jelema mani gelis. Bener teu? So, i mani kasep.
Loh, iman digoreng. Sok ejer mama mani, tina mani, mata mani kasep, mani goreng, mani matro, mani pesek. Tina mani, mata berbagai anak, bahasa tina enak. Ya gue secicing, saya murah tuh. Oh, gue secicing lah. Tina naon, tina cai. Jadi, cai pulang, cai balik. Hirup mah bakal mulang kadiri sorangan, bakal balik kadiri pribadi. Mun anjeun alus ka batur, engke batur ge bakal alus ka urang. Mun anjeun daek ngahargaan batur, engke batur bakal ngahargaan urang. Ngan lamun urang tadaek ngahargaan batur, waktu batur ayeuna misalkan ngaji digogoreng urang, bakal tong disalahkeun batur lamun suatu saat digoreng batur. Betul. Hayo, hirup mah kumaha urang teh? Tah anjeun hajatan nu bae aya rame. Geus teu kudu menyan, naon mulai menyan sabade panggung. Wah, supaya hajatan rame, menyan di boleh punten. Dari abdi mah sanes naon protes jeung panatik mulai menyan. Empe, rek mulai menyan ge. Asal mulai imah sia. Ngan kia punten menyan di dulu hayang hajatan rame ngan maneh tara datang kena hajatan batur. Kira-kira batur darek datang moal. Moal tatatat hirup lamun hajatan hayang rame sing getol we maneh datang kena kondangan. Padahal ka kondangan ditulis satu parana. Oh. Naon sabab daerah mah lobana mah takut. Sok mata titik sabana dari kang hajat nu resep takut. Geus we urang mah sedekah mah jadi ganjaran. Kadang-kadang daerah mah lain kondangan wae, nepolo geri wae nu takut jeung eta. Jo, eta cenah teh si Cemarni gering. Upama do aya marni di aya. Iis ayah Iis, Dede ayah, Mimin ayah, mulu mencapai kumpul di mana? Ya Allah, kalau nama-nama kampung begitu dah Mimin, Iis, Dede, cucu, ayah cucu ayah, oh, mulai ayah yang minta dia mau cucu. Gas, di mana biar teh cai mulan, cai ngocor. Jadi irung mamulang kadiri sorangan, malik kadiri pribadi, bahkan cai ngocor ke astana. Sing inget hirup mana di alam dunia teh, bapak karasa ketika anjeun geus aya di jero kuburan astana teh simbol pelat jelema